Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nawwara quluba man syaa'a min 'ibadihi wa ra'al kauna bi nuri qalbi fa syahidallaha fil kauni kulli. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratul mukarramun, para sepuh, para kesepuhan, bapak-bapak, para tetangga, sadayana jamaah majlis ta'lim Misbahus Sulam, wabil khusus pangarsa Haji Wawan, wabil khusus pangarsa Bapak Amin, wabil kasadayana untuk biji-biji nyalakum salam hormat anu saageng-agengna ukrimukum bi Allahiyatil ikram. Alhamdulillah, tentuna kalawan taufik sareng hidayah di Allah Subhanahu wa taala. Urang sadayana biasa kempal ngariung di majlis dina raraga ngajalankeun ngalaksanakeun pangaosan rutin anu dirutinkeun ku urang dina setiap wengi minggu. Mudah-mudahan setiap langkah demi langkah urang dicatat sebagai amal soleh anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan asbab riungan ieu urang sadayana diriungkeun deui sareng para wali bahkan para nabi fil jannah di surga Allah Subhanahu wa taala, beserta keluarga urang, karuhun urang, nini aki buyut urang sadayana kempel di surga Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat salam salamina muga dicurahkeun ka panutan alam junjunan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasadaya kalawargana, sahabatna, umatna ila yaumil qiyamah. Para sepuh jamaah sadayana mangga urang lanjutkeun hancana hikmah anu ka 14. Tegaraos kurang awase berarti menjana tos 14 minggu. Ya umur orang nambahan pangurangan urangan deketan kene ka akhirat ya urang. Mudah-mudahan ya pengawasan urang sing janten zakhirah simpenan pikeun urang di akhir masa. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qaunu utawi kawon kulluhu tegese sakabeh kawon iku zulmatun tetep. Wa inna ma'ana rohu lan angin pastine madangi ing kawon opo zuhurul haqi zohire haq Allah kang haq ing dalem kawon. Paman maka utawi sapa wong iku ro'a ngadeleng yaman al-qauna ing kawon walam yashhadu lan ora nyaksikeun man ing haq ing dalem kawon aw inda wa ta dalem sanding kawon aw qablahu ta dalem sadurunge kawon aw ba'dahu ta dalam sawise kawon faqad a'wazahu maka teman-teman para ikman apa wujudul anwar wujude pira-pira cahaya wajibat lan dan hijab dan dinding anu saking man apa syumusul ma'arif pira-pira ma'rifat kang kaya srengenge bisuhubil asar kalawan pira-pira makhluk kang kaya pira-pira neka. Al-kaunu kulluhu zulmah. Ari kaon, kaon teh alam semesta termasuk kaon. Bumi, langit, bulan, bentang, jeung sarusina eta kaon. Jadi masih wallah, apapun selain Allah eta disebut kaon. Termasuk waktu, putaran waktu siang, malam, minggu, bulan, tahun, terus bergilir bertahun-tahun orang ayatnya. Hidup di alam dunia ayat menggus 30 tahun, ayat menggus 70 tahun. Nah, tahun eta waktu termasuk kawan. Tempat-tempat eta oge kawan.
cahaya nu katingali kurang, cahaya listrik datang ke kawan makhluk kulluhu sadayana eta zulmah poek. Jadi sadayana makhluk hakikatna poek ieu sok dipake istilah pikeun al-adam teu aya. Jadi poek hartina teu aya. Ya. Jadi seueur istilah eta. Poek teh maknana poek di antarana al-adam teu aya. Jadi makhluk hakikatna teu aya. Gitu. Poek kok diistilahkeun teu aya. Ayeuna mun Mang ditanya. Kumaha Mang Timan kabarna si fulan teh anu di Arab Saudi atawa di Yordan? Geus aya kabar can? Masih gelap. Masih gelap berarti hatina gelap no? Poek teu aya kan? Teh apa berarti poek teh teu aya. Jadi al-kaun kulluhu zulmah. Makhluk bumi langit termasuk surga neraka kabeh salian Allah kawan hakikatna kabeh zulmah poek hartina teu aya. Wa inna ma anarahu zuhurul haqqi fihi sareng hanya bae eta kawan teh dizohirkeun ku zohirna hak dina eta kawan. Jadi ditampakkan ku pantulan cahaya anu ku Allah Subhanahu wa taala dipantulkeun ka eta kaum nu disebut Nur Muhammad. Ketika eta Nur Muhammad ditampakkeun kana kaum, maka nampaklah eta kaum makhluk mungkinat maujudat. Jadi hakikatna makhluk kabeh teu aya. Hakikatna makhluk kabeh kosong. Hakikatna teu aya teh maksudna kosong. Wa inna ma anarahu zuhurul haqqi fihi ngan bae eta makhluk dicahayaan ku zahirna hak ku zahirna Allah ku nampakkeunana Allah kana nurna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cacak lamun nur Kanjeng Nabi dicabut maka eta kawan bakal hilang seketika. Bumi lamun dicabut nurna Kanjeng Nabi ieu bumi leungit. Matahari nu urang disebut caang lamun dicabut nur Kanjeng Nabi maka matahari langsung hilang. Apapun makhluk eta nampak ku pedah ayana nur Kanjeng Nabi. Mun dicabut nur Kanjeng Nabi maka sakabeh makhluk bakal hilang. Sabab Allah Subhanahu wa taala ngadamel nur anu bangsa teh ngan hiji nyaeta nurna Kanjeng Nabi. Geuning urang sok bersolawatan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nurid zati asari fi jami'il asar wal asma was sifat wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Jadi cahaya nu bangsa zat nu ku Allah didamel teh hiji nur Kanjeng Nabi. Makhluk sakabeh makhluk eta hakikatna zulmah poek maksudna poek supaya lebih gampang karena dipahami Allah Subhanahu wa taala ngawujudkeun nur sabenerna hiji nur zat nur Kanjeng Nabi. Ari makhluk eta kosong tanpa nur Kanjeng Nabi. Umpama nur Kanjeng Nabi diumpamakeun meja. Nur Kanjeng Nabi diumpamakeun meja. Nah, Allah ngadamel nur teh nur Kanjeng Nabi doang, nur Muhammad. Diumpamakeun meja. Allah teu nyieun kolong meja. Allah teu nyieun makhluk. Allah teu nyieun bumi, langit jeung sajabana. Nu dijieun ku Allah hanya hiji, nurna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba kira perhatikan. Ieu meja nu didamel ku tukang bas aya di jero kamar, aya kolongan leuwih. Aya kan? Aya. Sabenerna nu aya kolong apa meja? Kolong. Berarti lamun mejana di bawah kolongna tetep aya.
Berarti nu aya kolong apa meja sebenarnya? Meja. Jadi ayana kolong teh ku sabab ayana meja. Dalam meja mah kolong lagi tah kitu maksudna. Jadi supaya lebih deek, supaya lebih kapal. Jadi atuh kolong mah ayana teh ngilukeun ka meja. Mun meja aya kolong aya. Mun meja eueun kolong berarti ayana teh kumaha meja. Ieu mah gambaran lain Kangjeng Nabi meja. Kangjeng Nabi eta nur anu bangsada. Nur anu asli nu didamel ku Allah Subhanahu wa taala. Sedengkeun sakabeh makhluk salian ti Kangjeng Nabi eta nurna teh lain bangsada, tetapi nurna teh percikan tina nur Kangjeng Nabi. Ku aya nur Kangjeng Nabi maka nur-nur lain aya. Makana Kangjeng Nabi disebutna Nuril Anwar. Cahaya. Nuril Anwar, sumber cahaya. Bahkan sumber sakabeh makhluk, sumber ilmu, sumber pengetahuan, sumber sakabeh nu aya itu Kangjeng Nabi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi. Naon nabiyil ummi itu? Seorang nabi anu jadi sumber sakabeh makhluk. Ummi, teh naon Iya, kadang rata-rata Ustaz ngalugotan ummi teh teu bisa nulis, teu bisa maca. Makanya nabi teu bisa nulis. Makanya nabi teu bisa maca. Ummi eta ari umun naon umun? Ibu, abun, bapak. Lamun umun ibu hartina indukna sakabeh sesuatu. Jadi nabiyil ummi adalah nabi anu jadi induk sakabeh sesuatu. Itulah nabiyil ummi. Makanya Rasulullah belajar ke manusia. Sabab Rasul pusatna ilmu. Gitu. Minta belajar kami Rasul. Sabab pusatna ilmu. Tapi makna ummi nu sabenerna lain teu belajar. Makna ummi nu sabenerna adalah induk dari tiap-tiap sesuatu. Ari teh hartina naon? Ibu, umun ibu. Terus jadi lamun ummi berarti induk. Jadi Kangjeng Nabi teh an-nabiyil ummi, nabi anu jadi induk tiap-tiap sesuatu. Sumberna ilmu. Sayyidina Ali pintuna Kangjeng Nabi adalah kotana ilmu. Dina ilmu ya. Dina keadaan mawjudat kitu sama Kangjeng Nabi sumberna sakabeh makhluk. Tanpa ayana nurna Kangjeng Nabi maka moal muncul sakabeh makhluk. Moal nampak ieu bumi langit jeung saeusina lamun teu ayana nur Kangjeng Nabi. Jadi ayana bumi langit jeung saeusina teh kupeda ayana nur Kangjeng Nabi. Berarti nu didamel ku Allah, zat nu sabenerna nu didamel adalah nur Kangjeng Nabi. Diumpamakeun nur Kangjeng Nabi seperti meja, sakabeh makhluk diumpamakeun kolong meja. Asal meja aya berarti kolongna aya. Mun mejana dicabut kolongna eueuh. Tah begitu urang bener-bener ngabutuhkeun kana nur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Sabab mentong-mentongna ahli tarekat dina nur Kangjeng Nabi. Lamun urang can bisa ningali nur Kangjeng Nabi, moal bisa musyahadah ka Allah Subhanahu wa taala. Sanajan wiridan la ilaha illallah 1000 tahun moal bisa musyahadah. Sabab musyahadahna para wali ka Allah kuningalina kana nur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da Allah mah teu bisa ditingali. Bener teh? Allah mah teu bisa ditingali. Anu bisa ditingali adalah nur Kangjeng Nabi. Bahkan nur Kangjeng Nabi eta beda jeung nur-nur anu ku urang katingali ayeuna. Ya cahaya neon oge nur, tapi bagian daripada nur Kangjeng Nabi. Bedana kumaha?
lamun urang ningali neon atawa matahari nu gede, itu kan nur matahari oge. Ya. Matahari nu gede, lamun urang ningali matahari, gunung katingali, bumi katingali, laut katingali, pamajikan urang aya katingali, anak katingali. Jadi matahari katingali, makhluk-makhluk saja katingali. Nah, bedana nur kanjeng Nabi lamun ditampakkeun karena pandangan orang, umpama orang tu Allah dibuka hijab, tuluy katingali ngabarasakeun nur eta, maka hilang sakabeh makhluk. Jadi pandangan orang hanya ningali cahaya lautan cahaya putih, gunung moal katingali, bahkan diri orang hilang. Nah, nur kanjeng Nabi eta lamun ditampakkeun ka gunung, gunung hilang. Lamun ditampakkeun ka laut, laut hilang. Teu aya tempat anu bisa ngawadahan nur kanjeng Nabi kecuali dua, nyaeta qalbul mukmin sareng arasna Allah Subhanahu wa taala. Makana nur kanjeng Nabi eta aya dina hate urang. Aya dina hate urang masing-masing. Jadi lamun urang hayang dibuka ma'rifat, teu kudu neangan buha kaleuweung-leuweung, teu kudu. Nya mangkat kaleuweung, asup leuweung, kaluar lu neangan guha tapa didinya hayang dibuka hijab. Guha nurani eta aya dina hate urang masing-masing. Gitu. Aya dina hate urang masing-masing. Ketika dibuka hijab, barasat nur kanjeng Nabi ku Allah ditampakkeun, maka anu katingali ku urang hanya lautan cahaya. Teu katingali naon-naon. Nah, itulah bedana nur kanjeng Nabi. Nutupan ka sakabeh kaon. Gitu nya. Mantap disebut oge hijabul a'zam. Al-kaunu kulluhu zulmah wa innama anarahu zuhurul haq fihi. Ari alam semesta sadayana oge zulmah poek tiada. Wa innama anarahu hanya bae dicaangan eta cahaya kuzohirna haq dina eta kawan. Ketika Allah menampakkan nurna, maksudnya nur kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan nur kanjeng Nabi disebut nurullah, cahaya Allah, cahaya ciptaan Gusti Allah. Maka nampaklah sakabeh makhluk. Paman ro'al kauna sing sahaja mah anu ningali alam semesta walam yashabu fihi, lajeng anjeunna teu nyaksikeun hak aya di eta alam. Sing sahaja mah anu ningali alam semesta kaon eta sakabeh sesuatu salian Allah. Berarti ningali alam semesta, ningali gunung. Walam yashabu fihi, anjeunna teu menyaksikan Allah. Ketika ningali gunung tu menyaksikan Allah. Nah, maka eta jalma faqad a'waza wujudul anwar, eta jalma geus porot teu ningali kana wujud cahaya anu sabenerna. Buta. Jadi kuduna urang ketika ningali gunung anu katingali Allah menciptakeun gunung, minimal gitu. Ya. Sampai orang ningali nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang gitu lah. Orang percaya weh cek ulama, ya, ketika orang ningali gunung, orang perlu ingat menyiptakeun teh Gusti Allah. Bahkan eta gunung teh termasuk kawan. Mun nur kanjeng Nabi dicabut, leungit eta gunung. Mun nur kanjeng Nabi dicabut ti eta gunung, leungit. Nampakna eta gunung kusabab ayana nur Allah anu ditampakkeun di eta gunung, disenterkeun ka eta gunung. Seperti tadi contohnya meja, jeung kolong meja. Sakabeh makhluk kolong meja. Kanjeng Nabi mejana, ari meja pangeran bae. Lain teu, pangeran meja mah nya tukang bas. Nah, anu nyieuna gitu nya. Anu nyieuna. Saha anu nyieuna? Anu nyieuna nu ngadamelna nur kanjeng Nabi adalah Gusti Allah. Adapun orang langsung ke Gusti Allah moal bisa, sabab Allah mah laisa kamislihi syai'un. Kumaha ngomongkeunana kieu lain kitu lain. Nya moal bisa moal.
Jadi mentok-mentokna para ahli tarekat teh nyaeta dina nur Kanjeng Nabi. Imam Abil Abbas Al-Mursi, guru daripada Syekh Athaillah As-Sakandari, anjeunna berbicara kieu, ngucapkeun kieu. Kaula di setiap tarikan napas, di setiap hembusan napas, eta selalu ningali nur Kanjeng Nabi. Nur Kanjeng Nabi selalu nampak. Namun sababna, da moal nampak gunung punuh nur Kanjeng Nabi. Asli nama lain gunung, nur Kanjeng Nabi. Moal nampak kolong meja, lamun eueuh meja, asli nama lain kolong tapi meja. Sehingga jelema anu cerdas mah nu geus nyaho ka mejana ketika ningali kolong teh lain kolong anu diperhatikeun. Naonna? Meja alus amat ieu kolong meja lain. Teu meja. Jadi ningali gunung nu katingali Nur Muhammad. Ningali laut nu katingali Nur Muhammad. Ningali pergerakan nu katingali Nur Muhammad. Nah itu Syekh Abil Abbas Al-Mursi. Mun kaula teh ningali kana nurna Kanjeng Nabi sadakikoh we. Sadetik we teh ningali nur Kanjeng Nabi, maka batal keislaman kaula. Masyaallah. Batal keislaman anak cenah. Jadi anjeunna mah bener-bener ningali ka Kanjeng Nabi teh di tiap napas. Jadi urang kadang-kadang usaha urang teu belajar tarekat dianggapna Kanjeng Nabi teh maot. Bener teh? Kanjeng Nabi teu maot, Kanjeng Nabi mah hanya pindah tempat. Ala innal anbiya'a wal awliya'a la yamutuna wa innama hum yantaqiluna min darin ila ukhra. Ketahuilah sesungguhnya para nabi bahkan para wali eta teu maot. Wa innama hum yantaqiluna, anjeunna hanya pindah min darin ila ukhra, di tempat ka di tempat sejen. Teu maot Kanjeng Nabi. Tapi kekeh da cenah kuburanna aya di Mekah itu jasadna. Bahkan jasadna ge teu buruk layublah. Kanjeng Nabi bisa keluar jasadnya, bisa. Waktu Syekh Abdul Qadir datang ke makam Kanjeng Rasul, Syekh Abdul Qadir nangtung salilang 40 hari 40 malam, bari istighfar ke Allah. Dunubi kamajil bahri baliya aksaru kamislil jibali syam balhi akbaru walakinnaha indal karimi idza afa janahun minal bud bal hiya asgharu alido sasim abdi sapertos budah lautan sapertos gunung nu ageng mali langkung ageng pisan tapi mungguh nu maha rahman di mana tos ngahampura sapertos jam-jam rametu mali langkung alit pisan. Eta istighfarna lain sejam lain sapoe tapi 40 poe. Pas meunang 40 poe Syekh Abdul Qadir ngadoa, anjeunna nyuhunkeun ya Rasulullah abdi hayang nanggung dampal panangan Kanjeng Rasul, maka langsung keluar tina kitu naon tina makam Kanjeng Rasul, panangan Kanjeng Rasul tuluy diampung ku Syekh Abdul Qadir. Berarti Kanjeng Nabi hidup. Masalahnya kadang orang nganggapna Kanjeng Nabi tos maot. Kanjeng Nabi hidup. Bahkan lamun urang merhatikeun dina salat, dina tahiyat urang sering dialog jeung Kanjeng Nabi. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Terus assalamu alaika. Salam itu untukmu. Alaika ayuhan nabiyyu, wahai seorang nabi. Coba gerak perhatikan bahasa urang. Assalamu alaika, salam itu untukmu.
kehormatan Allah alaika untukmu. Hari kamu eta bahasana mukhotob apa goib? Mukhotob kan? Mukhotob teh aya di hareupeun. Lamun goib mah dia, lamun dia mah jauh. Tapi lamun kamu ayo. Aya berarti kayaknya Nabi hadir di setiap orang ingat kakaknya Rasul. Assalamualaikum. Makanya sholawat paling tertinggi adalah sholawat mukhatab. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah khudya di qolat hilaki ajibni. Berarti orang harus bersambung dengan Nabi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin qadaqat hilaki adrikni ya Rasulullah. Orang harus bersambung dengan Nabi. Nah ketika sholat orang sering ucapkan assalamu alaika. Salam ti Allah alaika eta muga ka anjeun wahai Rasulullah. Anjeun bahasana berarti aya ulah mun anjeun. Aya kunaon urang ngarasakan Nabi jauh aya di Mekah. Padahal deket jeung urang bahkan lebih deket daripada ti para urang ka urang. Sabab ayana dina qalbu urang paling jero. Bahkan lamun nur kanjing Nabi dicabut tina diri urang aya poal urang. Moal ada urang mah kolong nah itu asli nama nur kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bener tuh ngan ieu hese urang mah bagoklah asa poho asa diri urang bae. Nah sing saja manu ningali makhluk laju anjeunna teh ningali di eta makhluk teh aya hak aya Allah aya nur kanjeng Nabi. Maka eta jalma geus dibunna geus katinggaleun ningali wujudna cahaya. Wa ujibat an musul ma'arif bi suhubil asar. Jeung di dinding teh eta jalma suhusul ma'arif pirang-pirang ma'rifat anu saperti cahaya. Ka dinding ku pirang-pirang makhluk nu saperti mega. Jadi jalma anu selalu melekat sifat ananiyahna eta moal ningali kana nur kanjeng Nabi. Di mana ningali karena nur kanjeng Nabi berarti moal ningali ka Allah Subhanahu wa taala. Sabab ningali ka Allah itu ningali ka perbuatan Allah dan perbuatan Allah adalah nur kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang yang bisa ningali Allah lain Allah katingali. Aya diharup, aya di tukang digigir lain. Allah tuh tidak bisa disentuh, tidak bisa dijangkau. Sebab Allah Al-Aziz tidak bisa dijangkau. Tapi Sayyidina Ali mengatakan ningali ke Allah. Ketika orang memandang sya'an perbuatan Allah, berarti orang ningali ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngan ku sabab sya'an perbuatan Allah eta seueur, maka cukup orang memandang satu teh tina diri orang. Detakan jantung. Ketika orang sadar bahwa orang henteu ngendalikeun detakan jantung, tuluy tasdik membenarkan bahwa detakan jantung eta dikendalikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira anu ngadetak-detakeun jantung urang, anu memprogram otak urang, anu ngalirkeun darah urang, deukeut teu ka urang. Masya Allah sangat dekat. Lamun urang berjabatan tangan jeung sipulan eta deukeut, komo ieu anu ngurus aliran darah urang, anu memprogram otak urang, otak bawah sadar urang, nu ngadetakeun jantung urang, nu ngambuskeun napas urang, bener-bener deukeut Allah jeung urang. Ngan teu bisa digambarkeun deuketna saperti kumaha, tapi bisa dirasa betapa dekat Allah Subhanahu wa taala. Nah, ningali Allah berarti ningali sya'an, ningali perbuatan Allah. Kullu yaumin huwa fi sya'an. Dina surat napa? Ar-Rahman. Di setiap hari Allah ada dalam kesibukan. Allah sibuk ngelempangkeun matahari. Allah sibuk ngajalankeun bulan, bintang dan lain-lainnya. Allah sibuk ngegerak-gerakkeun sakabeh makhluk. Kabeh makhluk termasuk para malaikat eta digerakkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mun urang hayang ningali Allah, tingali sya'an, tingali perbuatan anak. Apabila orang bisa ningali sya'an perbuatan Allah, ternyata diri orang ieu diperbuat ku Allah Subhanahu wa taala. Hakikatna orang tadi al-qaulu kullu zulma, urang kosong. Kosongna kumaha? Aya gerak. Urang ayeuna hirup, naon sababna hirup? Sabab urang bisa napas. Lamun napasna we hirup mah.
innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Teu. Lamun napasna kaluar berarti nyawana ge kaluar. Sabera urang hirup sabab bisa napas. Terus eta kunaon bisa napas sabab jantungna dipompa, didetakkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jantung didetakkeun ku Allah, darah mengalir. Jantung didetakkeun ku Allah, napas keluar masuk. Eta saha nu ngadetakkeun jantung? Eta otak bawah sadar urang. Saha nu memprogram otak bawah sadar urang? Allah Subhanahu wa taala. Da eta mah di bawah sadar urang ge teu sadar. Berarti anu memprogram otak bawah sadar Allah, tuluy jantung berdetak ku Allah, darah mengalir ku Allah, napas dihembuskeun keluar masuk ku Allah, maka hiruplah urang hirupna ku Gusti Allah. Terus pagawean urang mah zulmah kosong. Teu migawe naon? Masya Allah. Berarti urang kosong. Nah, ketika orang tasdek hati mah benerkeun, oh nya bener iman orang, maka lama-lamaan iman orang eta semakin diulang-ulang. La ilaha illallah, teu aya nu ngadetakkeun jantung kecuali Allah. La ilaha illallah, teu aya nu ngalirkeun darah kecuali Allah. La ilaha illallah, teu aya nu masuk jeung ngaluarkeun napas kecuali Allah. La ilaha illallah, teu aya nu ngahirupkeun urang kecuali Allah. Akhirna urang Allah nu aya cuma Allah. Itu angkon kudu. Para sepuh jamaah sadayana ieu naon hikmahna urang supaya ningali naon bae kudu ningali Allah. Bahwa kabeh diperbuat ku Allah, salat nang Allah, ngaji nang Allah. Ieu urang ngariung kieu teh nang Allah, ieu teh nu ngariung teh ku Allah di ayat. Terang di ayat teh. Di ayat disaring ieu teh moal dipilih kabeh moal. Nya anu dipilih mah insyaallah nepi ka maot terus nancep di dieu. Tapi lamun anu henteu dipilih mah ngorolos. Kitu, ngorolos molos. Alhamdulillah orang minggu 13 minggu hadir. Nah, berarti orang masih dipilih ku Allah Subhanahu wa taala. Kan ke aya-ayakan urang pangleutik teh ieu kieu. Molos keneh moal urang kieu. Insyaallah sampai akhir hayatnya. Insyaallah. Terus naon hikmahna ieu? Lamun urang bisa makrifat ka Allah sehingga ningali naon be Allah. Hikmahna jalma anu teu bisa musyahadah ka Allah, tegasna nu terdinding, anu sifat ananiahna melekat. Ieu nang saha meunang abdi. Nang saya, ieu ku saya, ieu ku saya. Nah, eta nu kitu ngaranna jalma terdinding. Nah, dina hatena teh teu ku Allah. Meunang ngomong ku saya mah, tapi dina hate Allah. Ieu masjid nambang usaha. Alhamdulillah, tapi kalau kan jeung jamaah, tapi di hati mah Allah. Ieu majlis nang sara. Alhamdulillah, abdi berkenan ku kabas, tapi di hati mah Allah. Pokoknya kudu Allah terus. Kudu Allah terus. Jalma nu teu nyaksikeun Allah ngarasa meunang sorangan. Wah, pokoknya mah lamun teu ku saya mah moal anggeus eta. Tah, jangan begitu. Fato'atu minhu sayyi'atun, berbuat taatna oge goreng. Jalma nu can makrifat ka Allah, jalma nu teu kenal ka Allah, teu pernah ngaji kitab-kitab model ieu, ngaji fikih, tauhid, tapi kitab-kitab nu karari teu diaji. Moal beneran makrifat ka Allah, eta taatna ge goreng. Nah, taatna goreng sabab li anna fihi la takhlu minal uddi wasum'ah wa riya, karena dina taatna eta teu pernah sepi tina reueus ngadedengikeun anu ngaleuh nya batur nya teu tadi urang aja halus teu tadi aja teu nya hayang teh ngadedengikeun pujian batur deui waria hayang dipandang halus goreng ka taatna goreng. Jalma nu can kenal ka Allah, jalma nu masih dihijab, jalma nu sifat ananiahna melekat, taatna nyeret kana neraka. Masya Allah, taatna nyeret kana neraka, apalagi berbuat dosa.
taatna nyeret ka neraka. Makana urang belajar ma'rifat, belajar kenal ka Allah Subhanahu wa taala. Terus lamun urang ku Allah dijadikeun jalma nu ma'rifat, geus mukasyaf, geus terbuka. Ketika sholat rukukna ngarasa dirukukeun ku Allah, dan napas nage ku Allah, darah mengalir ku Allah, jantung berdetak ku Allah, hirup nage ku Allah, tanaga nage nang Allah, la haula wala quwata illa billah ku Allah be, rukuk ku Allah, sujud ku Allah, julus ku Allah, sampai uluk salam ku Allah. Bahkan setiap sholat bener, setiap kalimat dina sholat dihayati. Ketika mengucapkan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, perasaan anak Rasul itu hadir di hadapan, bahkan lain di hadapan diharap di tukang digigir, di jero hatena. Tuh alam lagi geus beda, geus mantep bener. Anjeunna geus teu ngaku-ngaku ruku, anjeunna teu ngaku-ngaku salat, anjeunna teu ngaku-ngaku puasa, anjeunna teu ngaku-ngaku sedekah, anjeunna teu ngaku-ngaku berbuat baik, kabeh perbuatan Allah. Nah, jalma anu geus mukasyaf, para mukasyafin ieu anu geus dibuka ku Allah eta munawwarul basirah, hatena tersinari, disinaran ku Allah. Hatena selalu bersinar. Ketika anjeunna ningali jalma berbuat baik kadilina atawa kabatur, dina hate aya cipta. Aya jelema bangun masjid ku sorangan, aya jelema bangun pondok, aya jelema sirko, kalau ada sirko nanti anak yatim 100 dikumpulkeun. Henteu iri, sabab anjeunna ningali itu perbuatan Allah lewat eta jalma. Tapi giptoh kabita aya teuing urang. Bisa berbuat seperti gitu. Teu aya iri teu aya. Atawa ketika anjeunna dizolimi ku batur, aya jelema ngazolimi ka anjeunna, anjeunna ningalina bahwa ieu lain manehna nu zolim ka urang. Tetapi Allah nu keur nguji sebatas mana keimanan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Henteu geuleuh, henteu hikdu, teu munek-munek. Allah nu berbuat. Hatena selalu lafaz. Nah, itulah munawwarul basirah. Anjeunna selalu memandang Allah. Fal masiyat minhu hasanah, jalma anu mukasyaf, jalma anu geus dibuka ku Allah, jalma nu hatena selalu bersinar, jalma nu selalu memandang bahwa sakabeh perbuatan adalah perbuatan Allah, maksiatna anu bijil ke eta jalma eta hasanah, suatu kebaikan. Maksiatna jadi nari ka surga. Nyieun dosa tapi jadi ka surga. Kumaha cenah? Jelema nyieun dosa jadi ka surga. Kan geus makrifat. Ketika jelema makrifat ka Allah, dosana bisa nari ka surga. Kumaha maksudna? Maksudna kieu jalma nu hatena geus makrifat ka Allah, ketika berbuat salah anjeunna merasa lemah di hadapan Allah. Ketika anjeunna berbuat dosa, itu Allah nu memperbuat. Supaya manehna sadar bahwa manehna teh lain naon, bahwa manehna teh ternyata boro-boro wali, dosa gede keneh. Ya Allah, abdi teh padahal di imah boga pamajikan, tapi di jalan eta ningali rok tabuka kunaon ningali keneh ya. Berarti abdi ya Allah, ya derajat abdi rendah. Nah, supaya tobat. Berarti derajat abdi rendah. Akhirnya anjeunna henteu ngarasa bangga, tuluy anjeunna sadar bahwa anjeunna teh lemah, geus kitu tobat henteu diulang deui. Sabab para wali mah mahfuz. Mahfuz teh naon? Lamun anjeunna migawe dosa ku Allah diraksa mengulang di dosa eta, tidak akan jatuh di lubang yang sama. Itu para wali mahfuz. Beda jeung nabi. Mun nabi mah maksum. Maksum mah bener-bener diraksa moal berbuat dosa. Ari wali mah kadang-kadang ku Allah digeclokeun kana dosa supaya naon? Supaya sadar bahwa dirina eta hina tanpa pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Akhirna anjeunna ngarasa hina henteu daya pikeun taat, ngarasa teu boga darajat di sisi Allah, tuluy tobat nangis gara-gara dosa ceurik bae. Nah, ceurikna eta, penyesalan anak eta anu ku Allah Subhanahu wa taala dipandang indah,
akhirnya diasupkeun ka surga. Maka ada Rasul, zayyin nafsaka bil maksiyah wala tuzayyin nafsaka bil taat. Hiasi dirimu dengan merasa penuh dosa, jangan menghiasi dirimu bangga dengan banyaknya taat. Saya sudah bangun 1000 masjid, saya sudah wakaf 1000 Quran. Geus saya mah moal maca Quran deui batur kumaha racana. Sabab geus wakaf lagi 1000 Quran, masya Allah, bangga anjeunna. Nah, tagitnya. Jadi zaman maripatna maksiatna eta hade. Maksudna lain maksiat nu hade, gara-gara maksiat anjeunna ngarasa rendah, anjeunna ngarasa lemah, anjeunna ngarasa teu bisa ninggahan dosa, anjeunna ngarasa makhluk hina, tuluy anjeunna tobat nyesel. Nah, ngarasa banyak dosa itu indah menurut pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu keuntungan para mutasyafi. Eta dosana nalika surga komo amalna. Ketika anjeunna salat teu ngarasa salat tapi meunang Gusti Allah. Ketika puasa teu ngarasa puasa tapi meunang Gusti Allah. Ketika ngaji oge teu ngarasa ngaji tapi diundang ku Gusti Allah, bahkan diundang lagi dijemput ku Allah. Kurang diundang kamarnya teh dijemput. Kumaha ngajemputna? Allah Subhanahu wa taala memprogram otak bawah sadar urang. Tulis secara otomatis langsung make songkok. Langsung ngaluarkeun motor. Langsung di selah motor berembang ka majelis. Tuh, itu kan otak urang ku Allah dibeton. Berarti urang dijemput ku Gusti Allah. Sadayana jamaah pamaosan itu adalah tamu-tamu Allah Subhanahu wa ta'ala. Nunyuguhan tamu Allah insyaallah dijembarkeun rezeki. Amin. Tukang mawaan kopi, ieu nyuguhan tamu Allah bin. Para sepuh jamaah sadayana, itulah keuntungan marifat ke Allah. Ya. Jadi jalma nu marifat mah boroni kahadeanana. Kagorengan anaknya jadi hade. Tapi jangan untuk kenal ke Allah boroning kagorengan anak kahadean anaknya jadi goreng. Sholat naria, sirkoh naria, puasa nage lain karena Allah. Hayang menang arisan, hayang bunga. Ada lemana nanti wau ke Allah. Tapi itulah rugina jadi jelma bodoh. Hartina bodoh terkenal ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya alhamdulillah ieu karya-karya para ulama ya, sampai ayeuna masih kene aya kitab Al-Hikam urang diaji jadi arahan supaya urang mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Tanpa ieu karya para ulama poekeun urang bener teh. Mun teu ngaji kieu urang hirup geus asa bener bae. Tuh, urang sedekah geus, salat geus, puasa geus, haji 3 kali. Masya Allah. Syukurlah. Bahkan di KTP ge aya hajian, padahal haji teu kudu di KTP keun. Daun ieu Haji Umar. Nya Sayyidina Umar baheula sebut haji teu? Teu. Ya, Syekh Syarif Hidayatullah, Syekh Haji Hidayatullah. Zaman ayeuna we ya, kunaon aya haji diasupkeun supaya naon supaya jelema daraek moga haji yang tetep kacolongan keneh. Kacolongan keneh. Para sepuh jamaah sadayana mudah-mudahan nyimpan jeung salid sehingga buka karena qalbu urang sehingga urang semakin mengenal Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam.